Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah. Wa qala an-nabiy Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Qalu wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala halqu dzikri. Al-hadis. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung dipayun orang panjatkeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci kana pirang-pirang nikmatna, baik itu nikmat anu leutik maupun nikmat anu gede, nikmat karasa atawa nikmat teu karasa. Terutama nikmat anu pangageungna nyaeta nikmat iman sinareng nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat. Dengan wasilah nikmat-nikmat tersebut orang bisa berkumpul, bermuajahah, bertatap muka di ieu tempat, dina raraga istighosah, dina raraga rajaban, dina majlis taklim istighosah. Mudah-mudahan kuayana urang ngayakeun rajaban di majlis taklim istighosah, majlis zikir istighosah ya. Mudah-mudahan diberkahkeun kehidupanana, mudah-mudahan dimanfaatkeun ilmuna, mudah-mudahan ditambi-tambi rezekina, mudah-mudahan disehatkeun jasmani rohanina. Salawat sinareng salam mugia tercurahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patut ka para keluargana, para sahabatna, para tabi'in atba tabi'in hingga ka urang kabehan salaku umatna. Jaga di yaumil akhir urang meunang syafaatu uzma timantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina kesempatan ieu, dina pentingan ieu, urang neruskeun pengajian anu minggu ke malam panenu ke ilaham meureun. Yana keur ngebahas masalah pertama kali dipardukeunna salat 5 waktu. Alasan salat 5 waktu pertama kali dipardukeun nyaeta pada tanggal 27 bulan Rajab. Anu mana dina memperingati bulan Rajab, memperingati Rajaban atau memperingati Isra wal Mi'raj, ieu kaasupkeun kana memperkuat keimanan urang. Lantaran Isra eta perjalanan singkat anu dilalui ngan ukur sapeuting. Perjalanan Kangjeng Nabi diisrokeun ka Kangjeng Nabi teh
ngan ukur saperti ngumpul dalam waktu anu singkat di Masjidil Haram nepikeun ka Masjidil Aqsa anu sakumaha dauhan Allah Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Diberangkatkeun Kanjeng Nabi dimulai Masjidil Haram nepikeun ka Masjidil Aqsa. Ieu jarak anu lumayan jauh antara Masjidil Haram jeung Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa eta ayeuna di Palestina atau di Baitul Maqdis. Antara Masjidil Haram jeung Masjidil Aqsa ini lumayan jauh, teu bisa ditempuh ku saeuting naik onta, namun naik onta teh mah teu bisa. Dimandas Masjidil Aqsa terus berangkat ke Sidratul Muntaha anu ngaranna anu sok disebut Mi'raj. Isra eta perjalanan penting. Mi'raj eta naik tangga, naik eta Mi'raj. Jadi naikna di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha eta nu sok disebut Mi'raj. Jadi dina pentingan ieu dina majlis ta'lim zikir istighorsah keur ngayakeun acara memperingati Isra wal Mi'raj. Tapaulan mudah-mudahan dengan ayana urang di dieu ngajadi maunah pikeun urang sabehan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, pikeun memperkuat keimanan urang ka Gusti Allah, pikeun memperkuat keimanan urang ka Rasulullah. Jadi ku ayana kitu di dia urang ngaji dardir langsung anu mana dina kitab dardir teh untuk make ngabahas masalah bismillah, untuk ngabahas masalah alhamdulillah. Tapi ki musannif di dia ngamimitian tetep kumaca bismillahirrahmanirrahim. Sakumaha di dia bismillahirrahmanirrahim. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti mutajian baina rajulaini id atahu Jibrilun wa Mikailun wa ma'ahuma malakun akhar. Bainama lapad bainama eta lamun dimanaan ing dalam antarane suwiji waktu atawa dina hiji mangsa namun sok dina dongeng teh mah suatu ketika. Bainama nabiyyu dina hiji waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keur aya di Hijir Ismail. Keur aya di Hijir, keur aya di pojokan Ka'bah. Aya di pojokan Ka'bah dalam keadaan hees barinya gigir, miring, hees miring. Mulai marongkol mah, geus marongkol gitu. Ngan ieu mah aya carana, lamun marongkol, lamun di dieu mah mutojian di dieu. Nyata sarana Kanjeng Nabi mah teu beda seperti jalma anu agar maut dijasupkeun ka jero liang kubur namun kitu. Nggigirna. Eta Kanjeng Nabi sarena aya di pertengahan antara dua lalaki. Jadi kan waktu sare Kanjeng Nabi nyata dina malaman tanggal 27 Rajab kemudian sare di tengah-tengah antara dua lalaki. Lain berarti Pak tanggup lain kan ada di tengah-tengah dalam anu tiluan sarena tiluan. Jadi Kanjeng Nabi di tengah anu dua deui eta di gigir. Anu mana dua lalaki ya anu kahiji nyaeta mamangna Kanjeng Nabi dulurna kene. Raker majehna sare kadatangan kedua malaikat anu mana malaikat kahiji nyaeta malaikat Jibril, nu kadua malaikat Mikail. Kemudian sare tiluan Kanjeng Nabi didatangan ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Lain malaikat Jibril jeung malaikat Mikail bae melainkan aya malaikat anu sedet anu sejen. Raker majehna sare Kanjeng Nabi fahtamilu hatta ja'u bihi jamjama.
Kanjeng Nabi diangkat, dibawa ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail, terus dibawa ke sumur Zam-Zam. Jadi sameme berangkat, sameme diisrokeun, sameme rek berangkat ke Masjidil Aqsa. Ieu Kanjeng Nabi teh disucian heula dibawa ke sumur heula. Teu beda seperti urang bilangan urang rek salat, rek naon bae gitu. Pasti lompatna ka sumur heula. Jadi dilompatkeun ka sumur heula. Jadi dina petingan Isra wal Mi'raj atau dina petingan Isra tanggal 27 teh ieu loba peristiwa-peristiwa penting sehingga bisa nurbuat kanu jadi umatna. Semodel dia Kanjeng Nabi dibawa di hijir Ka'bah, dibawa ke sumur Zam-Zam. Anu maksudna yang bawa ke sumur teu beda seperti urang naik ngalaksanakeun salat pasti lompatna ka sumur heula. Tadinya Kanjeng Nabi setelah dibawa ke sumur Zam-Zam, eta Kanjeng Nabi ditangkarakeun ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail, ditangkarakeun, kemudian dibelek dadana dibelek. Anu mana ya masalah pembelekan teh dadana Kanjeng Nabi teh ieu kedua kali, nyata pertama pada waktu ke orokene eletikene. Eta anu pertama. Ieu belekan anu kedua. Dibelek, setelah dibelek dikeluarkeun. Dikeluarkeun hatena ku malaikat Jibril. Biasa kos ngebelek ieu. Kos make ieu kan kos operasi gitu ta. Nah dina hiji riwayatna kurija saku baiti panazala Jibrilun fasyaqqa min sagratin nahrihi ila asfali batnihi. Eta Kanjeng Nabi dibelek dimulai dadana anu antara ieu disebutna kan dimulai dada di luhur, dimulai dada terus nepikeun ka handap beuteung. Nepikeun ka handap beuteung. Eta lewat pujar nepikeun ka dinya ka handapan beuteung. Tentu lewatnya ka handap ngan ukur ngelewatan bujal doang. Dimulai dada terus dibelek sampai ke beuteung. Eta ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Kemudian malaikat Jibril ngomong ke malaikat Mikail, wahai malaikat Mikail, itini bitistin min ma'i Zam-Zam. Coba bawakan cai sagayung tina cai Zam-Zam. Anu mana engke tina cai Zam-Zam ieu ku kaula bakal dikumbah hatena Kanjeng Nabi, bakal dijembarkeun hatena Kanjeng Nabi. Kemudian pas dakhroja qalbahu fagosalahu salah samarot. Tayung hatena Kanjeng Nabi setelah dibelek, dibuka, dikeluarkeun hatena terus dikumbahan ke malaikat Jibril. Fagosalahu salah samarot. Eta ngumbahanna oge 3 kali. Tayung nurbuat dan urang disunahkeun 3 kali hendak ngumbah dina ala wudu gitu. Pada waktu hari pertama, pada waktu Kanjeng Nabi dibelek, rencana aya istilah ngarawudu. Oke, dikumbah hatena dikeluarkeun tadi. Dikumbah sebanyak 3 balikan. Dikeluarkeun wa naza maka nabi min aja naon anu kasuk anu aya kotor dina jero hatena dikeluarkeun, dikumbah, dilepas-lepaskeun. Wa ta'ala ilahi Mikail bisalasi tastatin min ma'i Zam-Zam. Eta malaikat Mikail 3 kali tilu balik mau ancai malaikat Mikail teh. Jadi yang pertama nyopot deui terus sampai 3 kali kumbah 3 kali mau dayung 3 kali balik ka nyopot cai Zam-Zam. Eta malaikat Mikail. Nah setelah 3 kali beresan summa utia bitasdin min jahabin muntaliin
hikmatan wa imanan. Kemudian setelah dikumbah hatena Kangjeng Nabi karak di asupan, diasupan hikmah, diasupan keimanan, fa'afragahu fi sudri, wa mala'ahu hilman, diasupan rasa hilm, rasa aris, rasa kasih sayang, diasupan ilmu, diasupan keyakinan, wa islaman, lagi diasupan keislaman. Setelah dibersihan, diasupan tetap diasupan hikmah, diasupan keiman, diasupan hilim, sifat hilim, diasupan ilmu, diasupan keyakinan, oke diasupan keislaman. Rasul ma'at taqwahu geus beres, diasupan langsung dia ditutup deh biasa, ditutup, diasupan deh ditutup. Kemudian summa khotama baina katifai bi khatimin nubuwah. Kemudian setelah beres dikumbahan tonggongna Kangjeng Nabi anu di antara dua wali karena karak di setempel setempel kenabian. Setempel atau di antara dua wali karena Kangjeng Nabi itu setempel kenabian. Jadi lain nurahkan ngabogaan setempel malaikat oge bukan bogaan. Summa utiya bil buraq musarrajan munajjaman wa huwa dabatun abyadu tawilun fawqal himar wa dunal bidol. Beres dikumbahan hatena Kangjeng Nabi geus beres, geus dicap, geus disetempel beres, kemudian dibawa. Kemudian didatangkeun nu ngaranna buraq. Naon buraq? Buraq eta hewan keneh. Hewan surga, ketunggangan surga, kendaraan surga. Eta buruk teh warnana warna putih. Buruk eta wahwa dabatun abyadun, hiji hewan anu putih. Bari kaya jangkungna tawilun fawqal himar wa dunal bigol. Jangkungna leuwih luhur tibatan himar sahandapun bigol. Itu beda kos kuda gitu. Eta kuda sarua ieu. Leuwih luhur tibatan himar, leuwih handap tibatan bigol. Eta kuda. Ngan lain kuda. Beda buruk jeung kuda. Setelah datang singkat cerita ya lamun pikiranna di baca kabeh mah hendak menyampaikan maksud dia. Setelah ayat kendaraan eta rupa buruk Kanjeng Nabi di dia ayat istilah ayat pembahasan di Sa'id Ibnu Musayyib jeung sejenna buruk eta kaasupkeun kana hewan kendaraan malaikat kendaraan Kanjeng Nabi Ibrahim anu mana Kanjeng Nabi Ibrahim nunggang ieu dimulai Baitul Haram di Masjidil Haram tunggangan Nabi Ibrahim pemberangkatan ke Masjidil Haram ke Baitul Haram. Kemudian eta Kanjeng Nabi berangkat naik buraq anu mana di sampingna malaikat Jibril, sebelah kanan sebelah kirina nyata malaikat Mikail. Jadi Kanjeng Nabi akan naik buraq didampingi ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Sebelah kanan malaikat Jibril, sebelah kiri malaikat Mikail. Anu mana malaikat Jibril cak Ibnu Sa'id eta malaikat Jibril anu nyekel kendalina, anu nyekel ieu tenan tali aya pana sok aya tali na kuda teh tah untuk pakai kendali sebutan naon ngaranna. Eta malaikat Jibril anu mawa sebelah kanan anu narikeun eta. Sebelah kirina malaikat Mikail. Kemudian buraq berangkat. Kemudian kabehan berangkat terus
mulai Masjidil Haram, berarti Masjidil Haram berangkatlah datang Kanjeng Nabi berangkat nyata Isrokeun pada pentingan tanggal 27 Rajab Isra eta nyata perjalanan penting. Jadi setiap perjalanan penting eta ngaranna Isra. Berangkat di Haram itu langsung ke Masjidil Aqsa, itu langsung, melainkan di Masjidil Haram berangkat heula ka pasar hatta balagu arqad jatan nakhrin. Berangkat di Masjidil Haram terus nepikeun datang ka hiji taneuh, hiji pakarangan, hiji perkampungan anu loba tangkal kormana. Tak pelebah nyampe dinya ku malaikat Jibril dititah turun di tengah laksanakan sholat di tempat eta tadi di dinya tadi mana sebutna di perkampungan eta. Yang malaikat Jibril silahkan turun sholat, laksanakan sholat dirinya. Kemudian penggawean biasa Kanjeng Nabi sholat 2 rakaat. Kemudian beres sholat 2 rakaat terus berangkat deui, naik deui ka burung. Kemudian malaikat Jibril nanya ke Kanjeng Nabi, "Atadri aina sholaita?" Apakah anjeun nyaho di mana tadi salat teh? Dijawab ku Kanjeng Nabi, "La, teu sama teu nyaho sama sekali, emang salat di mana?" gitu. Dijawab ku malaikat Jibril, "Sholaita bi thaibatin wa ilaihal muhajirah." Anjeun teh ngalaksanakeun tadi salat 2 rakaat nyata di tanah Thaibah. Engke ka tanah Thaibah sahabat-sahabat anjeun teh bakal hijrah. Jadi didinya Kanjeng Nabi teh ngalaksanakeun salat 2 rakaat di kota Madinah. Sebut deui kota Thaibah. Kemudian berangkat dari pangtolakol muraku yahwi bihi yadau hafirah, seperti biasa turun heula beprok heula supaya bisa naik Kanjeng Nabi. Faqala lahu Jibril, terus hayu adraka tarpahu faqala lahu Jibril inzal fasoli hamuna faqala. Terus nyampe deui kana hiji tempat, suruh turun deui tadi Masjidil Haram, berangkat ke melaksanakan sholat di masjid di kota Madinah. Di kota Madinah melaksanakan sholat 2 rakaat. Terus berangkat deui, terus nyampe ke hiji tempat. Ditanya deui ke malaikat Jibril. Dititah turun deui ke malaikat Jibril di tempat eta. Dititah melaksanakan sholat 2 rakaat. Kemudian berangkat deui, naik deui ka naik buruk deui. Kemudian ditanya ke malaikat Jibril, "Nyaho teu tadi salat di mana?" Dijawab ke Kanjeng Nabi, "Henteu." Dijawab ke malaikat Jibril, "Anjeun teh ngalaksanakeun salat di kota Madyan." Mana kota Madyan? Di kota Madyan digigireun tangkal kayu Nabi Musa. Di kota Madyan digigireun tanggal kayu Nabi Musa, anu mana tangkal kayu Nabi Musa di dinya teh waktu dikepungna Nabi Musa tina kejaran Firaun teh tadi dinya. Jadi di dinya Kanjeng Nabi Musa berlindung di hadapan tangkal kayu dinya. Nah, kemudian setelah di dinya berangkat deui, naik buruk deui, berangkat deui. Setelah nyampe kana hiji tempat, dititah turun deui ku malaikat Jibril. Kita turun kita ngalaksanakeun salat biasa 2 rakaat, salat 2 rakaat, sumarokiba qala lahu atadri. Beres ngalaksanakeun salat berangkat deui. Ditanya ku malaikat Jibril kata Kanjeng Nabi, "Apakah ente nyaho? Apakah anjeun nyaho di mana tadi salat?" Dijawab Kanjeng Nabi, "Henteu teh nyaho." Kemudian malaikat Jibril diberi nyaho bahwa anjeun teh ngalaksanakeun salat di Gunung Turisini. Anu mana Gunung Turisin eta tempat di mana Kanjeng Nabi Musa ngomong jeung Gusti Allah, ngobrol jeung Gusti Allah. Gunung Turisin. Jadi tadi di Masjidil Haram berangkat ke
kota Madinah. Di kota Madinah ngalaksanakeun salat 2 rakaat, beres eta berangkat deui ka kemana? Ke kota Madian. Di kota Madian melaksanakan sholat di gigireun tangkal kayu Nabi Musa. Dari dirinya berangkat deui terus menuju ke Gunung Turisin. Kemudian berangkat deui naik buruk deui berangkat. Kita menuju karena hiji tanah, hiji tempat anu mana dina tempat eta, dina perkampungan eta teh loba gedung-gedung negeri Syam. Dan sampai dinya biasa ke malaikat Jibril kita turun deui, kita ngelaksanakeun sholat lah dina tempat eta tah. Akhirnya ya Kangjeng Nabi bigawean biasa. Kemudian naik deui ka buruk. Lempang buruk. Ditanya ke malaikat Jibril, tadi nyamun teh di mana ke sholat? Tadi sholat di lembur naon? Dijawab ke Kangjeng Nabi, kita nyaho ke sholat di mana? Dijawab ke malaikat Jibril, anjeun teh ngalaksanakeun sholat di Baitul Laham. Baitul Laham eta di mana tempat Kangjeng Nabi Isa bin Maryam dilahirkeun. Eta disebut Baitul Laham. Berarti asa berapa tempat? Ada 5 tempat ya. Masjidil Haram sampai menyampe ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram dari Masjidil Haram Madinah, tangkal kayu anu di kota Madian, tangkal kayu Nabi Musa anu di kota Madian, Gunung Turisinin, jeung ieu jeung Baitul Laham. Jadi ada 5. Beres 5 tempat dikunjungi ku Kangjeng Nabi. Kemudian berangkat deh Kangjeng Nabi. Wa bainahuma huwa yasiru 'alal buraq idra'a ifritan minal jinni yatlubuhu bisya'lah. Germujin lumpang biasa temurok lumpang santai ge cepet. Wa bainama huwa yasiru 'alal buraq idra'a ifritan minal jinni. Dina hiji waktu setelah beres 5 tempat dikunjungi ku Kangjeng Nabi, kemudian berangkat dari Tamurok. Mejehna di pertengahan jalan aya jin ifrit. Kata Kangjeng Nabi ningali jin ifrit. Anu mana jin ifrit ieu ngepung Kangjeng Nabi, bari mamawa obor, bari mamawa seuneu. Ketika Kangjeng Nabi nyeuleuh, ulama tafatarahu Bakola lahu Jibril. Begitu Kangjeng Nabi nyeuleuh ka malaikat jin ifrit, kemudian malaikat Jibril ngabejaan, ala u'allimaka kalimatin taquluhunna idza qultahunna rafi'at sa'latu wa kharra laqiyahu. Wahai Muhammad, apakah anjeun teu nyaho? Apakah kaulan jan pernah ngajaran ka anjeun karena kalimat-kalimat anu mana bila mana dibaca eta obor jin ifrit bakal pareun. Wa kharra laqiyahu, pasti jin ifrit bakal ngajungkal, bakal ngajeblag. Jadi ketika dibaca eta Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijawab ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi gantinya ho nu mana teh? Faqala Jibril dibejaan ku malaikat Jibril, qul a'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammatil allati la yujawizuna birrun wala fajirun min syarri ma yanzulu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dara'a fil ardh wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahari wa min qawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Cek malaikat Jibril baca tah doa eta nyata a'udzu biwajhil, lumayan panjang lamun ditulis teh lamun dihafal teh mah opusna tilu poe sapoean ya sapoe panjang pada doanya. Jadi ketika baca doa eta, nah setelah diberi nyawa, diberi diajaran ke malaikat Jibril, kita baca eta dibaca lagu Kanjeng Nabi a'udzu biwajhillahil karim
wa bi kalimatil taammatil lati la yujawizuna birun wala fajirun min syarri ma yanzulu minas samai wa min syarri ma yaruju. Terus sampai beres ya tuluku bi khairin ya rahman. Tak pada waktu hari tak beres tina maca doa eta jin ifrit langsung ngajengkang paruh ngobrol lagi ngajengkang. Jadi doa pelanting usir jin di kanjeng Nabi kayaknya tinggal ditulis doang kan jadinya. Pasaru hatta alfa kemudian setelah eta kanjeng Nabi berangkat dari dosa nepikeun manggih hiji kaum anu mana eta kaum teh hiji golongan, manggih hiji golongan anu mana eta golongan teh beuki kana nyawa. Hatta ala qaumin yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Kapanggih hiji golongan anu mana eta golongan teh sapoe nandur, sapoe deui panen. Sapoe nandur, sapoe deui panen. Ulama hasadu ada kamakana. Jadi beres panen langsung nandur deui. Jadi sapoe nandur, sapoe panen. Terus kamakana. Terus begitu terus menerus. Kata kanjeng Nabi ngerasa aneh. Ayeuna nanya, wahai malaikat Jibril, ari nu kitu teh kaum model kumaha? Faqala haula ilmu jahiduna fi sabilillah taala tudha'afu lahumul hasanah bisa mi'ati dhafin wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Taya teh kasupkeun kana hiji potret kanjeng Nabi pikeun umatna, gambaran kanjeng Nabi, gambaran umatna di kemudian hari. Jadi di bejaan ku malaikat Jibril eta kaum anu sapoe nandur, sapoe panen terus menerus kamakana. Jadi setelah beres panen nandur deui, panen nandur terus sampai kaya. Kanggo kanjeng Nabi ditanya di bejaan ku malaikat Jibril haulail mujahiduna fi sabilillah. Eta jelema teh jelma anu sok perang dina jalan Gusti Allah. Baik termasuk perang di jalan Gusti Allah nyata perang fi sabilillah. Salah satunya lamun zaman kuarima termasuk pengajian oge karena jihad fi sabilillah kene perang fi sabilillah. Tah model jelma model gitu ya gambaran pikeun kanjeng Nabi pikeun umatna. Jadi engke bakal aya umat anu rajin perang, rajin jihad fisabilillah. Tudha'afu lahumul hasanat, kabagusan-kabagusanna bakal ditikelkeun, bakal ditikelkeun nyata sebanyak di 700 tikelan. Wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Beres eta wawajada rihan thayyibah. Beres manggihan hiji kaum eta kemudian aya ngahalir seungit. Ngahalir seungit dina perjalanan teh manggihan ngahalir seungit anu berbeda seperti orang bae sih mun lumpangan. Sokan ngahalir seungit teh eta. Seperti ini. Aya ngahalir seungit wawajada rihan thayyibah. Kemudian kanjeng Nabi penasaran karena sasengitan eta tah ngahaligir kana ngahaligiran eta haligiran eta. Wahai malaikat Jibril ari seungit naon sih dalam perjalanan teh. Dijawab ku kanjeng Nabi hadhihi raihatu masyitah binti Firaun. Ieu teh sasengitan Siti Masyitah binti Firaun jeung anak-anakna. Jadi sasengitan Siti Masyitah binti Firaun jeung anak-anakna anu mana di dieu dicaritakeun. Jadi geus makasupkeun hikayat di jero hikayat aya hikayat deui anu mana hikayatna Siti Masyitah jeung anak-anakna teh baina mahia Kamsyatu binta Firaun. Dina hiji waktu Siti Masyitah keur nyisiran anak awewena Firaun. Kemudianna nyisiran eta Siti Masyitah sisirna ragam faqala bismillahi ta'isa Firaun. Nah ketika Siti Masyitah nyokot kana sisirna eta Siti Masyitah teh maca bismillahi ta'isa Firaun.
Bismillahi dengan nyebut nama Allah. Taisa Fir'aun, mampus kerajaan Fir'aun, hancur kerajaan Fir'aun. Namun bahasa orang nanti mah Taisa Fir'aun yang hirup pan lamun aya asa ya isu ingat Taisa di dieu mah hancur mana hancur kehancuran bikin Fir'aun. Meureun eta anakna Fir'aun ngadengi Siti Masito maca bismillahi Taisa Fir'aun. Ditanya ku anak awena Fir'aun, wahai Siti Masito, aulaka rabbun ghairu abi, apakah ente ngabogaan pangeran salian bapa kaula? Aulaki rabbun ghairu abi, apakah anjeun ngabogaan pangeran selain salian bapa kaula? Dijawab ku Siti Masito, naam, boga. Kemudian ditanya nih, apa ukhbiru bijalik abi, apakah penting, apakah perlu ya ku kaula dicaritakeun ka bapa kaula? Dijawab ku Siti Masito, naam, silahkan. Lamun dek dirujakeun mah fa akhbaratu pada aha faqala aulaka rabbul baik. Kemudian ku anak awena Fir'aun teh Siti Masito dilaporkeun bahwa Siti Masito ngabogaan pangeran salian Fir'aun. Anu mana Fir'aun pada waktu hari itu kan ngaku Tuhan, dituhankeun masyarakatna. Dibere nyaholah akhirnya di kabaran diceritakeun ka bapana bahwa Siti Masito ngabogaan pangeran salian Fir'aun, salian abah Siti Masito ngabogaan pangeran salian abah. Setelah ngadenge gitu akhirnya eta Fir'aun teh murka kemudian dipanggil. Setelah dipanggil ditanya ku Fir'aun, aulaki rabbun ghairi, apakah ente ngabogaan pangeran selain kaula? Coba Fir'aun teh dijawab, naam, rabbi wa rabbuka Allah. Naam, samuhun kaula teh ngabogaan pangeran anu mana pangeran kaula jeung pangeran anjeun eta Allah. Sementara wakana lil mar'ati abnanun wa zaujun, sementara eta Siti Masito teh hiji awewe anu ngabogaan anak loba, ngabogaan anak membaraha anak, termasuk loba di dieu ngabogaan salaki. Pada waktu harita Fir'aun ngutus kita ngumpulkeun anak-anakna jeung salakina. Akhirna fa arsala ilaihim faro wadal mar'atu wa zaujaha ayyami'a andinihima. Kemudian eta keluarga Siti Masito jeung anak-anakna berikut salakina anu mana salakina teh kasupkeun kana salah satu patih Fir'aun, pejabat Fir'aun salah satuna. Dipanggillah anak-anakna Siti Masito salakina dikumpulkeun. Eta Siti Masito jeung keluargana dibujuk ke Fir'aun, dibujuk kita asup deui, kita berbalik kana agamana. Ngan hanjakar eta sakabeh keluarga Siti Masito jeung salakina mbeungeun. Faqala inni qatalakuma. Setelah mbeungeun di akhirnya Fir'aun mere hukuman. Anu mana hukumanana teh inni qatalakuma, lamun ente teu daek balik deui ka agama lamun ente teu balik deui mempertuhankan aing, maka ente teh bakal dipayahan. Dijawab ku Siti Masito, ihsana minka ilaina ing qatal tanah antaj alana fi baitin wahidin. Suatu kehormatan di anjeun pikeun keluarga kaula
bila mana anjeun ngabunuh kaula terus ngubur kaula jeung anak-anakna ngubur Siti Masito jeung anak-anakna berikut salakina dina hiji pakuburan. Akhirna setelah eta qala jakalaki bimalaki alaina minal haq. Dijawab ku Fir'aun setelah menang jawaban silahkan suatu kehormatan ti anjeun pikeun keluarga kaula bila mana hukuman eta pantas pikeun kaula ngan ke bila mana hukuman ieu putusan mati putusan kemautan teh diperuntukkeun pikeun manehna menta dihijikeun pakuburanana di hiji tempat. Akhirna ku Firaun teh jaka laki bima laki kanggo suka naon di cungkonan kayang maneh yang hak eta paamaro bibaqaratin min hasin. Kemudian eta Firaun merentahkeun ngumpul titah ngala ieu sebutna wali baqarah teh di dieu baqarah di dieu wali anu mana eta kuali teh anu terbuat tina tembaga. Setelah diayakeun kuali kemudian dipanaskeun eta kuali jadi diluhureun hau eta kuali teh diluhureun hau anu mana eta kuali teh terbuat tina tembaga kemudian dipanaskeun. Setelah panas caina kemudian Firaun merentah ka Siti Masito kita nyebur ka kuali nyebur sorangan summa amaro biha litalqa biha hiya wa auladaha. Kemudian eta Firaun merentahkeun Siti Masito berikut anak-anakna titah nyebur ka kuali anu panas geus ngagolak kemudian ngagolak fa alqa wahidan atau akhirnya ya diasupkeun hiji per hiji digodong keluarga Siti Masito hatta balagu asfara radiin fihim sehingga aya anak Siti Masito anu keur masih nyusu anu mana eta anak Siti Masito anu keur nyusu teh sekitar umur 7 tahun masih nyusu keneh 7 tahun geus teu nyusu 7 bulan 7 bulan 7 bulan kemudian 7 bulan eta umur budak nanti umurna 7 bulan ditah nyebur eta umur 7 bulan geus bisa ngomong kan ya umur 7 bulan can ya umur 7 bulan can bisa ngomong. Kemudian eta budak leutik teh anak nan pangeutik si bungsu ngomong ya ummah qoi wala tataqo asa fa innaka alal haq. Geus namun teu mah ibu geus ulah sieun-sieun geus nyebur bae umur 7 bulan geus ngomong gitu merentahkeun kita nyebur ka kuali eta qoi wala tataqo asa fa innaka alal haq. Usulasiat nyebur bae. Kemudian fa'alfiyat hiya wa auladuha setelah menang suruhan menang isarati orok di anakna anu bungsu anu umur 7 bulan. Kemudian eta nyebur kabehan. Qala wa takallama fil mahdi arba'atun cek Kirawi jeung anu ngariwayatkeun dina masalah orok anu umur 7 bulan anu bisa ngomong tila leutik nyata salah satunya iya bungsu Siti Masito binti Firaun. Siti anu kahiji anakna Siti Masito anu bungsu nu kadua nyata saksi anu ngajari saksi Kanjeng Nabi Yusuf keur waktu dikepung-kepung ku Zulaikha teh yang mulai ceritana
anu ku dikepung ku Siti Zulaikha terus kanyahoan ku ieu na ku pamajikan ku salakina Zulaikha eta kan aya orok anu mana eta orok teh kasupkeun kana alokna si alok salakina alokna Siti Zulaikha apa alok salakina eta masih nutik masih orok keneh bisa ngomong pada waktu itu. Jadi orok anu nyaksian Kanjeng Nabi Yusuf keur mujeunna dina persidangan Kanjeng Nabi Yusuf anu dikepung-kepung Siti Zulaikha eta. Pertama, eta nu kadua. Nu terus kemudian wasahibu Juraij. Sahib orokna ki Juraij. Orok ki Juraij. Wa Isa bin Maryam nu kaopat orok Nabi Isa bin Maryam. Jadi Nabi Isa alaihissalam kalau waktu orok kita bisa ngomong. Ya kaopat kahiji bungsuna Siti Masito Siti Firaun anu sok ngisiran Firaun anu sok ngisiran anakna Firaun Masito eta sisir lamun itu Siti Masito anak bungsuna Siti Masito nu kadua orok anu nyaksian Kanjeng Nabi Yusuf dina masalah memfitnah Nabi Yusuf anu katilu orok ki Juraij nu kaopat orok Nabi Isa orok Nabiullah Isa bin Maryam eta nu kaopat. Terus balik deui ieu mah keur sakelumit dina masalah nyaritakeun masalah sasengitan tadi teh eta. Diperjalanan ke malaikat Jibril dina perjalanan Kanjeng Nabi eta teh sasengitan Siti Masito binti Maryam Siti Masito tukang ngisiran anakna Firaun jeung anak-anakna. Terus kemudian berangkat deui biasa dina perjalanan teh loba peristiwa, loba potret, loba gambaran-gambaran pikeun umatna. Sumata laqamin tardafur usahum kullama radufat adat kamakanat. Kemudian dina perjalanan Isra Kanjeng Nabi kapanggih jeung hiji golongan anu mana eta golongan teh sok ngagemugan sirahna. Sok ngagemugan sirahna make batu, biasa digemugan anu dijedot-jedotkeun, anu digemugan ku sorangan, anu dijedot-jedotkeun. Jadi ketika sirahna hancur, huluna hancur, jadi dia seperti biasa, balik seperti biasa. Kulama radufat adat kamakanat. Ketika hancur, balik dia seperti biasa. Walayak taru anhu min jalika syai'un. Terus menerus. Datang Kanjeng Nabi bertanya ke malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, aliyata si golongan nu model kumaha gitu. Dijawab ku malaikat Jibril, haula illadina takasa qalu ru'usahum anis salatil maktubah. Dijawab ku malaikat Jibril bahwa eta teh umat anjeun anu sarangeut kana salat. Jelema anu ngarasa sirahna berat kana ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Jadi eta teh gambaran pikeun Kanjeng Nabi bahwa umat teh bakal ngerasa berat karena ngalaksanakeun salat 5 waktu. Jadi ya memang begitu. Oke, ieu naon siksaana. Sumata ala qaumin ala abbalihim liqaun wa ala abbalihim liqaun. Terus berangkat deui Kanjeng Nabi manggihan dina hiji tempat deui. Aya hiji golongan anu mana eta golongan teh make nanta ngadukur nutupan ina doang, nutupan kemaluanna doang. Dengan ukur lamun tawat doang urangnya. Ari nutupan harutna doang. Terus anu wala adbarihim riqaun. Tukangna ditutupan apa salah sih eta? Yang ini teh. Harutna ditutupan, tukangna ditutupan nganukur kemaluanna doang. Biasa sakalumpangan saburigil. Wa yaquluna dari awazakum. Kemudian barang dahar ge nyata buah dori jeung buah zakum. Anu mana buah dori teh dori nyata datangkalan
tangkal cucut hiji tangkalan anu loba cucukan anu sakira-kira hewan lamun ngadahar tangkal eta teh moal ieu moal kuateun sabab cucukan tayekeun nu model kieu ya ditanya ku malaikat Kanjeng Nabi nanya ke malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, ari eta sih jalma nu model kumaha nu model kitu? Man haula ya Jibril, dijawab ku malaikat Jibril, haula alladziina la ya'udduna shadaqati amwalihim. Dijawab ku malaikat Jibril, eta teh golongan-golongan ti umat anjeun anu tara daek ngaluarkeun sedekah. Anu tara daek ngazakat. Jadi geus kewajiban ngazakat tapi teu daek ngaluarkeun zakat. Wa ma jalamahum syai'an summa ata'ala qaumin wallahu a'lamu bissawab. Cukup sakieu bae. Ya insyaallah bakal disambung deui di kemudian hari summa ata'ala qaumin baina aidihim. Jadi dina setiap perjalanan Isra teh Kanjeng Nabi manggihan kejadian-kejadian aneh, kejadian-kejadian aneh. Ini dan beres dan nyampe ke Masjid Aqsa nya, dan beres ke Masjid Aqsa. Ke Sidratul Muntaha kencan, jadi masih dalam perjalanan di kota tadi Baitul Laham menuju Masjidil Aqsa. Dan selama perjalanan eta loba kejadian-kejadian aneh anu ditemui ku Kanjeng Nabi anu mana eta teh pikeun gambaran Kanjeng Nabi pikeun umat-umatna. Jadi umat-umat Kanjeng Nabi teh geus digambarkeun pada waktu hari teh. Allahu a'lamu bissawab. Mudah-mudahan naon anu dibaca bermanfaat pikeun urang kabehan, oge mudah-mudahan ku keberkahan bulan ieu bulan Rajab naon anu kerdi cita-citakeun berhasil digampangkeun segala urusan dipasieun anak anu saleh dan salehah agar mudah-mudahan ditambah-tambah diri tina diberkahkeun dilombakeun diri tina amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadini wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا مجيب السائلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا واغفر لنا ذنوبنا ويسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا في الأمور كلها. اللهم ببركة هذا الشهر وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا نافعا مليئا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Cukup sekitar kami atur kurang lebihnya mohon diampun hadan Allah wa iyyakum ajmain.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi